DP Studio Production and Entertainment. Korupsi. Munculang cilung neangan paliun aya. Kalau kaparanyang pokok we nu dietakeun teh. Aya nu janten pejabat tapi na sok eta we janji muruluk. Kumaha janjina? Potong tong ngalieu ka dieu ka kamera mah katingali Oh, penonton. oh eta. Sok. Kumaha janjina? Aku akan membela wong cili, aku akan membela wong lemah. Aya buktina? Teu aya. Aya. Teu aya buktina. Sesapertos dina mangsa kampanye. Caket ka rakyat, bager ka rakyat. Masian kaos ongko. Leuheung upami sae madah henteu. 3 minggu tos belel. Bahkan kayak itu dipakai elapnya Kang. Da eta kadang sok dipake elap sapertos Bapak Dalang unggal bade ngarit oge sok ngangge kaos eta sok diangge nutupan punuk lah ame teu panas aya nu diangge tutupan kurung ai eusina manuk pas dibuka eusina teh nyempak aya baya waktu ka orai baya waktu ai mohon eta tanapi baya waktu jati gede Kembali deui ka pesulap merah. Pro kontra eta teh pot. mohon Pro kontra di pihak-pihak anu terbongkar meureun pesulap merah. Ada pengobatan atas nama dukun. Ternyata itu hanya trik dari dukun itu. Tapi ada juga dukun yang tidak semua Kita yang tidak semua dukun ya, ini mah yang tidak benar gitu. Ada yang benar palsu juga yang menyalahgunakan. yang benar mengobati pasiennya Nah, sampai sembuh. Tapi ada juga yang melaksanakan pakai trik seperti disulap apa gini pura-pura ditemukan aya naon buat diusian kita teh naon gitu tah wah itu mah seperti persugihan ya itu seperti persugihan ya jangan sampai gitulah harus menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala ya kita terus sembah ke di Allah Subhanahu wa taala ya. Ya kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu disuruhnya untuk ibadah. Untuk ibadah. Kalau kata hadis riwayat, kalau kata Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artosna moal sapati-pati kaula ngadamo jin jeung manusia nyaeta kangge ibadah pikeun ka diri kaula nyaeta kangge merdih ka asihna Gusti. Terus. Saya Ya mata Kang Cepot oge. Masantren di lembur, nggak malam Senin di pasantren. Aya. Pilih aya nu teu acan paham taroskeun we ka ajengan, ka kiai, ka ulama, ka para santriawan santriawati. repot eta sok Bulan pesantren tiap malam Senin. osok Ya. rutinan tinggal pas isya lah pada isya Aduh bisa kuro meureun cepot ya. biasa puro Yang kadang lah. Wa'ala yakulu dilalatan pahuwa pailun Teraskan atuh namanya. Wa'ala yakulu dilalatan pahuwa da'lun wae musyaraf mah beunang dalang mah andina bahasa Arab nama teu aya ang we mah aya ang dalang mah mangge bahasa Arab teh mah aing ditaroskeun lamun bahasa Arabna eta lah siswi tirmidun siswa tirmidarun lamun ka mi bihun baturan mi eta seur bahasa Arabna Bihun. muhun ta eta bihun Insoun.
soon an asa ta kang sound system we Isam, o sound son. system mangisam tama wargi tatay wargi salamur kan bentana kang cepot mah sareng Bapak Dalang di PJG Pesona Jati Gede tempat tinggalna kan itu mah Ciduging anu pangkiduna anu jalan bade ka Pasir Kanaga Oh iya iya. Samson deh. umon eta sound system Amin amin. Dari tadi kita mau CS apa kembaran si Cepot. Amin hatur nuhun, Mbak. Jaha. Mudah-mudahan Nah, eta. pulang ku nanjen. Wah, itu mga rapper. Manawe teh Kang nyana pesulap merah. Yo, sangag pesulap merah da abdi mataran ngalakukeun dugikeun ka kitu yo. Awan ai maneh. Yo, jangan marah-marah. Kita bersaudara yo. Ah, bersaudara-saudara. Eta nanya kaca panon. Yo, ben bae yo. Ben bae yo. Yo. Upami di urang Sunda mah Asep Balon, di Jawa teh mah NDX aka Familia yo. Lain Maman Balo. Di Cikira. Nah eta oh iya ya. Ayo asap balon. Asep Balon, juga teh balon gua ada 5 deui. Jika nanti bisa nge-rap Bob Marley ya. Ada temen lagi ngajentul, direkam ngange naon, direkam ngange naon, lain naon. Nah, ya teh di syuting di YouTube channel Dharma Raja TV biar viral Sareng Golempang channel ta. sareng Hadir. Golempang channel itu tuh ngarepor wae ai maneh yo pun bae yo dati keur Bapak Dalang Yoga Suara mah sok aya wae yo ngarepor mah nah tapikeun ka kituna teh yo jangan galak-galak yo jangan galak-galak we saha nu galak yo tepa yo tepa yo Yo. nya engke di mana gaduh panggung mah heup tampil maneh da maneh teh ka asup ka golongan wala dia balatam kama buta ai Kang Cepot mah ka asup Panakawan putra Semar anu Bapak Semar anu kahiji adua si Dewala katilu si Gareng wah Voltage Spring yo naon artina wah yang betul yo. Bakat bisa.